Tah, pokoknya mah Mak Barbar mah aya di mana wae, termasuk di Dadang PX, jadi subrek Dadang PX. Oke. Nah, mun ka jamak bere beas. Jadi Ya aing geus suka naon. Ayo balik itu mah. Nah. Da begu boga. Boga. Kebon boga. Sebatur. Enak. Pokoknya pokoknya lah. Ari kebon dia naon, kebon kita ngoren aing dong. Heuh, koredean maksudna. Pokoknya mah lamun mah ka Jampang jeung barudak. Telepon heula. Pasti, pasti. Meureunan urang pan aya hayam, aya domba meureun digiring-giring cenah jararau. Cenah jarau. Nah, teu naon dipeuncit we nya. Oh, oh, oh. Awas, dusun, liwat aing. Aduh, mana tuh kumaha? Suku tante ngerokok teh. Banyak gitu, batur ge dikenyot heula. Jero dikitu tenang. Ka jero kan bisa kana arah gitu. Gitu. Bukan es krimnya. Apa? Es krim. Iya. Set tuh. Beda daang, manis daang. Itu bosen dan batur teleutik dah. Kita ada Dahar sih tadi itu budak teh. Kuat. Iya, saya mam dulu. Udah heula. Menang play play girl ya. Itu hayang, iya hayang sih. Play girl. Girl itu. Tah guys. Iya adi aing. Nah, Adit mah. Si goblok. Lah sebut adik ku aing. Oh, ketang. Kakak. Goblok. Adi itu nyemak. Adi. Badan sote pan awak. Ya. Ngalaka. Ya, ngalaka ayah. Ngalaka indung. Tuh si Om nanyain. Oh, aing mah leutik oge tempong. Dari si Om. Jabrugan huisnya gitu. Matak lanceuk berarti. Tuh si Om tuh di dalam. Sini dari Mau apa? Es krim. Susu aja. Karena kan susu atau tuh duitnya mana? Ubah apa saya? Ubah kemarin. Bang Ferry tadi. Malah baru orang. Aja nih. Eh, uangnya simpan sini. Uangnya ini simpan ke mama. Dua Ferry tadi. Aing teh kote karunya. Cia tutung dicokot ya. Itu lamun tengah hargaan kopi ini, Pak. Tadi dinya aya goceng. Ada ngarim teh aing. Sok sawe. Sumpah. Aya goceng di dinya teh. Ambil deh. Tuh yang ngopi aing ieu teh. Kopi pakai itu pakai sedotan gitu. Aya habis. Caina gelasna eueuh. Beak da barudak. Nah, itu macan ngopi can ada itu gelasna, su. Ke bagian gelas. Tadi akan gelas aing budak. Cangkir tak eta, tak eta, tai tak eta. Itu ke bagian gelas. Baik kan? Eh, ieu piceun. Geus deh teu kaburuk lain baru. Terus dipakai ngorok jeung aing. Mau. Pokona mah engke lamun teh ka aing ka ditu, siapkeun barudak agan. Nya, aing mah lin hayang kulit teh naik nanaon hiji. Aing mah hayang ka ditu teh hayang konten. Nya, heuh tuh. Lamun eta teh kumaha sih lah gitu. Hayang bungah-bungahan gitu aing teh. Mate berkunjung ke Kincu, Ma Barbar berkunjung ke studio. Studio kan itu. Aya nya. Edan. Kudu ini aing. WC na ge di jero. We nya. Halus. WC na di jero. Henteu di luar. Nah, terus WC di jero sare di luar kan. Berkunjung ke toko naon nyebutnya gaya. Naon barudak? Store. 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 Distro, Store clothing. distro, distro. Distro telu jam. Oh, distro telu Jampang. Batas. Jeung jeung dupa. Patut tinggi. Naon? Korok ieu. Apa jin? Bisa yang menangan, bisa yang menangan. Cina mau. Oh, Tahu masih ada katanya si Om. Menang tara. Tara. Lain dah kurang kieu nya. Yang lu cucu, Iraha we pokona mah teh hayang bos Ferry nya. Tapi hayang jeung kamu, pokona kabeh gitu. Lamun teh geus aya rezeki tapi sarerea, kurang ulin ngajaran kurang ka mana ka pantai. Nya, kurang. Urang kapan teh urang nyen konten barudak. Aing terus aing mah pokona mah. Leungit jelas mah lila aing mah 100 pasti nya. Iya. Pasti 100. Tangke aing teh geus 40 lebih lah. 40 lebih. Kayaknya satu komo lamun teh geus juga aing boga 100. Aing rek asup. Kamari ge mata keur budak ka ditu kan ka orang ka orangnya lomba mana sih mana cenah ka dinya tuh. Oh, pasti. Penonton di bawah cenah. Jadi kayak mah caranya meet and greet bisa. Atau ma liburan gitu. Tamu liburan. Ma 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 barbar pakai sen. Berkunjung ka incu mah ka budak Biasa orang mah musik gitu ge aya. Heeh gitu. Oke, aya acara season ketemu jeung pen. Tah gitu. Mah kamari teh pan cek si eta teh cenah. Maka begitu ditanya, kemana emak? Eueuh cenah emak mah di jero sumur ini ih. Keur niis teh jero sumur. Nya sok di jero sumur ini. Kan tiba mah kitu. Dikerek aing di bahana. Nah, cek si eta teh cenah. Serius lah, Pak? Oh, Nyata mah cenah. main anak kabur aing teh di sumur tak budak dua ieu. Dak Nyata, nyata duduan teh cenah ngomongna teh. Naon cenah mau mawa si mah cenah sekolah. Nelpon, sok beureum. Kayak bahan manuk. Mah kita ngebahan manuk aing teh. Matak babari nya lamun nempo hayang panggih jeung aing ngarungkunuk aing di galengan aya. Tong hese-hese neangan aing mah. Tadi Ngarungkunuk na galengan ngebahan manuk. Uget-uget dana sudah teu naon. Aing keur napian, aing Eh, sudah napian. teu naon, sudah teh melakukan sesuatu. Heeh. Padahal Kan napian. Tapi aku merenang datang bikin sesuatu di tengah-tengah sawah. Itu sudah jika piit. Goblok. Wah edan. Jika emak mah oge baheulana pengadangan jangkrik jeung gaan. Heeh. Jadi bawel. Bawel, tarik cergaangnya. Oh gitu ya Allah ya Rasulullah. Pakai kacamata mah. Moal boga aing mah kacamata. Kurang tadi pakai tuh. Kiraku ngecedok di sawah buat ngomong pakai kacamatanya siga naon. Emang ya gitu aing teh. Udah gideg tengah poe emang. Tuh kieu bisa teu. Pan bingkeng cungkir. Kunaon? Ku cungkir ieu teh. Gitu. Da bahkan metal ge teh jadi metal pan jiga hulu ucing. Eh, tempo. Ku cungkir ke kegerape. Ngamaruk aing teh saha barudak. Da aing teh pulang ngoret. Teh saha aing teh. Matak aing masuk sebel lamun nyerebut cenah artis ka aing. Artis naon? Wah enak. Da namanya dia. Cek saha? Cek mararanehnya aing mah teu merasa. Artis kan pegiat seni mah, mah ge ngoret ge seni. Seninya? Seni. Oh. Ngoret teh make seni mah kumaha ngoret mah. Eta teh Oh. mah ibadah. Biar orang banyak teh sarili gitu. Oh. Nu boga hutang. Oh. Oh. Tong nu boga hutang. Oh. Ngadangan ranginang setoples kok video mah. Beak, Beak setoples. Pasti, pasti tempat-tempat kosong. Kunaon teh eta disuguhan. Eueuh. Dang nyuguhan maneh mah kudu sagentong. Sabab kakara satoples mah moal karasa. Meureun beak jang icu-icu aing sejen sejen. Imut ku maneh mah teu bures. Kadang-kadang toples lagi di beuweung ku maneh mah. Aya ngopi di tadi teh mah. Beuweung panginum. Eta tuh maksa. Ah, ya nu aing we sia teh aing mah teu bias sia teh. Teu bias teh. Kalau atuh mah lah. Nu. Oh. Ngalah, ngalah barokahna ti aing. Aduh, boleh mah. Mantap. Nah, saya. Menang jang dadang. Jampe lah. Bismillah. Seruput lah. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillah. Nah kalau dukun mah dikitu diputer. Tong diputer. Awurkeun. Bade. Nu. Tiup. Tiup bola. Panas. Panas. Ke tiup kita kan. Geus. Minyakna kudu tipis, kudu bari. Tahu. Ganteng lagi. Udah dahar sia ye. Udah. Jeung naon sia? Jeung jomet. Jomet. Keju sapi. Oh, jomet. Wajar. Kudu hadiah. Wajar. Pas naon? Oh, pantes eueuh. Pas naon? Terus kan. Ayeuna kieu nu kali. Mah. Maaf dulu nya. Urang di depan dieu ngobrol lah. Ayo. Di mana? Yuk. Ramean we. Mereka musik. Kumaha emang teh nyanyi ge kieu. Nyanyi mah tuh bisa nyanyi. Si abah. Abah resep aing ka maneh. Aing mah hayang eta ieu hayang jeung maneh. Cenah dicoo. Dicoo ku Tinggal aing. pakai kokek. Kue ke tongong lagi ter ter. Oke, oke. Man. Garuk. Ayo. Berkelana. Ah. Mal pasang formasi, mari deui dari Ini dia tuh mah di tengah mah. Nah, pokoknya mah mak barbar mah aya di mana wae termasuk di Dadang Peek, jadi subrek Dadang Peek. Oke.